Delay dunia teh. Mentak tenang ngedaheun kana hate. Iza dzukiratul auliya nazalatis sakinah. Ulah wal mawadah warahmah. Di mana ditutur disebut diomong-omong para aulia aulia Allah, Masya Allah, turunlah rahmat. Nazalatir rahmah, turunlah sakinah. Sebab jelema anu deket ka Allah senang, tenang. Dina Al-Qur'an ala inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Teu boga kasieun, teu boga karempah. La khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Ngaji urang nyebut-nyebut jelema eta komo aju aya mah. Atuh urang kabawa. Kabawa la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Urang lempang ti peuting babarengan jeung jelema nu beranian. Kabawa tah urang. Teu sieun. Urang lempang di peuting lewat ka kuburan babarengan jeung nu borangan kabawa pagon. Jadi borangan urang. 10 meter keneh geus nyebut urang balap lumpat bae. Teh jeung nu borangan kabawa. Kabawa urang teh ya Allah ladak. Urang babarengan jeung tukang minyak kabeleteran seungit. Urang babarengan jeung tukang minyak tanah ambek. Urang babarengan jeung bupati kabawa. Urang situasi kabupatihan aju kiai dibere duitna kabawa. Sakumaha bupati be, bupatina tilok tahajud atuh karua kiai nu dibere na di cenah sok sambarangan. Emang bupati tilok tahajud tilok, kok kiai sok suuzon amat. Urang ge anu kos kieu capek tahajud teh, komonyana nu riweuheun pagawean atuh teu kitu cenah urusan kos kitu mah. Sanu nyaho bupati wali neuleuh beungeutna aing. Mana bupati nu wali, kiai ge hese jadi wali, nu aya ge ngajebrus. Ulah sok kitu cenah kiai, entah yang mah kitu bae. Moal beres lamun teu kitu mah, moal beres acak-acakan tungtungna proposal melulu. Entek nu teger bae henteu titik beres. Beres geus. Henteu cenah kieu teh mah suuzon kajeun. Suuzonna bener tah mah kajeun. Selesai geus. Geus bae. Sebab naon? Urang ge tahajud teh nyaho ngaran teu nyaho rupa. Pas malulu. Sia tah mah. Ieu mantep lah dia mah. Tuh ya, ya Allah, ya Rabb. Masya Allah. Ini pertanyaan nih. Hapunten Abah Kiai, abdi bade naroskeun kumaha hukumna imam takbirna setengah Allah sami Allah tisami Allahu liman hamidah. Oh. Takbir takbir intiqal. Jadi sami Allahu liman hamidah. nyana mangan sami Allahu kul meureun kitu teh sami Allahu liman hamidah teu nanaon teu maca ge teu nanaon atuh cara sia we tilok waca urang tos ruku maju i'tidal sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal hamd hamdan katsiran thayyiban mil'as samawati wa mil'al ardi wa mil'a ma syi'ta min syai'in ba'd Allahumma. Nah, kuari sami Allahu sami Allah liman hamidah atau di jero hate meureun liman hamidahna teu naon nya teu maca ge Allahu Akbar bae geus Allahu Akbar teu naon dengan teu bagus atau cicing belah di jero hate Allah sugan lewat takbiratul ihram takbiratul ihram kudu Allahu Akbar teu meunang sami Allah. Shalli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbil imaman sami Allahu liman. Eta mah kudu di demo. Geus bandingan demo ngademo imam bae daripada ngademo presiden mah. Imam teh teu beres dah. Imam salat ge teu beres komo imam negara misalna. Imam salat mah tupan bahaya. Demo sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ya kesimpulan nama sami Allah bungkul teu nanaon. Maksudna teu batal. Hamba Allah dibunder. Balikan deui urang kuari nyaritakeun wali tadi jadi nyebut-nyebut wali inget kadeukeutanana sang wali ka Allah sebab jara geus pepegatan jeung dunia jeung makhluk nafsu jeung syaitan alamna jadi pindah tina alam mulki kana alam malakut. Jadinya nama geus bisa nempo nu gaib-gaib. Sarua jeung sia teh ge. Eta ge sarua babaturanana jeung nu gaib teh, nu sok ngarunda ieu teh. Oh, ya. Kitulah walina ye. Nu ku urang rek dihaulan seorang kutubul aulia. Aya jelema ngadenge kawalian Tuhan Syekh Abdul Qadir datanglah ke Baghdad. Tuhan Syekh ngorakeun syab. Barang datang ka jero hatena teh aing nyoba. Kumaha sih kahebatan Abdul Qadir Sogol. Kebeneran eta jelema teh pinter, kiai. Ngaranna Ibnu Saqaf pinter kuhar. Datang, begitu datang tempo Tuhan Syekh Abdul Qadir teh aju langsung we ditebak. Maneh datang ka dieu teh rek nanya sababaraha masalah nu rumit cek batur jek cek maneh. Tah pertanyaanna teh kahiji eta kadua eta katilu eta kitu. Tah kaget dia. Kaget bisa kajahoan gitu. Sebenarnya teh kaget jelema anu geus muka muka syafah. Ieu mah muka syafah. Beda setik muka syafah jeung muka syafah. Ai muka syafah mah anu katempo segala rupa. Di jero hate ai muka syafah mah Aju reuneuh hijina. Aduh. Panjang dongeng ke urang dongeng ge dieu mah keur saeutik bae akhirna. Cek Abdul Qadir ku kata kaburan maneh henteu tunduk ke seorang wali maka aya tanda-tanda kekufuran. Nyana tutugeun ngomong gitu biasa aja kiai ieu bisa ngaji hebat malah leuwih kolot tibatan Tan Abdul Qadir. Ah, beuki ingkar karena kawalian Tuhan Syekh. Padahal ulama-ulama sepuh ayat catatan-catatanana taslim karena kawalian Tuhan Syekh Abdul Qadir. Borono di negara Baghdad, di Suriah, di Mesir, Turki saat eta tercatat ulama-ulama anu masyhur anu pangkatna wali ngakutubkeun ka Tuhan Syekh Abdul Qadir. Eta mah henteu. Bener we pangajianana anu sakitu hebatna, santrina harucuta. Kabelah dieuna ku hebat-hebatna ilmu akhirna dititah jadi penasehat raja. Sanggeus nanyana siap jadi penasehat raja, rajana saat eta adalah raja kafir. Kabeneran, ah boga anak parawan. Awewe. Haju main mata nyana jeung anak raja. Daekeun anak raja teh silau ku kakasepan jeung kampinteranana cuman dengan syarat ulah daek dikawin asal asup agama kaula, agama Kristen. Akhirnya daek, Masya Allah, Masya Allah. Kiai teh kos kitu. Kiai terus bae kawin. Ya Allah ya Rabbi, ya eta ilmu jadi hijab berarti kan bentuk cik para aulia Allah al ilmu hijabun an malu. Ilmu teh hijab. Bentuk jadi hal ilmu teh emang ilmu kumaha gitu. Bau dipake takabur kan ilmu teh lain beuki deukeut ka Allah hijab kan berarti. Masya Allah bentuk deka Allah. Ukhruj anil ilmi. Ilmu nu mana? Ilmu allazi didduhul jahlu. Anu boga lalawananana bodoh. Aya ilmu anu eueuh lalawanan, ilmu rabbani laduni. Nah, di akhir hayatna singkat rumah bener-bener teu bisa maca dua kali syahadat. Keur sakarat didatangan ku babaturanna ku Abu Said dikakiblatkeun kitu tah malik deui bae teu daekeun. Dibacaan la ilaha illallah ceuli dia ngabalir ka dieu Allah kan. Mantak sodako Abdul Qadir cek babaturan bener Tuhan Abdul Qadir. Kaciri ku Tuhan Abdul Qadir ku takabur teh. Aya tanda-tanda kekafiran cek Tuhan Syekh. Tah ieu lah oh badi urang ge boga ilmu teh pake sombong nyieun bandera. Ilmu teh dipake nyieun bandera. Banderana ja eueuh cenah ge maknawi supaya naik jadi anu jadi anu jadi anu. Ilmu teh pake neangan kursi. Eta ngaranna ilmu dipake bandera. Tah mantak besi hayang kursi bae ka imah kula bae loba. Hayang nu kos kumaha kursi aya. Eta ge sarua kursi ge lain sakorsi-korsi. Mantak ilmu nu hebat, ilmu nu bisa nundukeun urang tawadu di hareupeun Allah ulah takabur. Tawadu di hareupeun Allah bakal tawadu di saantero. Ayolah ilmu teh jadi hijab jadi hahala sok we geura. Urang ilmu kurang kumaha tapi teu daek ngeunaheun ibadah ka Allah kahijab ku sifat takabur ku sebab ilmu. Nah, urang bae ge ieu nu ngaji bae ge teu daek ngeunaheun ibadah teh. Atuh komo nu teu ngaji-ngaji. Komo anu geus teu melu kana urusan-urusan agama. Wah, hese. Urang bae ge nu hayang ngeunaheun can ngeunaheun ngeunaheun ieu ibadah. Masih keneh kaganggu ku reungit. Aya reungit bae ge tagoyur urang teh. Mun bisa mah pencak di hadapan reungit. Eta kakarak reungit doang. Henteu la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Berani kanu lain wali mah hewan-hewan. Panari ka wali mah moal daekeun reungit moal daekeun. Bangkong moal daekeun orai moal daekeun maung moal daekeun ka wali mah. Urang wak reungit we ulah waka ku orai. Ku reungit bae ge geus mau salat magrib aya reungit hampir ngejat. Ku orai ah kaburna ka mana meureun. Urang ya Allah ya Rabbi ku ipis-ipis teuing kayakinan lain ilmu kayakinan beda ilmu jeung yakin beda. Mantak aya ilmu syariat, aya ilmu tariqah, aya ilmu hakikat. Geus kayakinan ge aya ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Jadi urang teh ieu nu hese ge kayakinan. Teu daek yakin-yakin. Urang mah teu daek yakin-yakin. Contoh teu yakin coba kos kumaha kieu teu yakin. Urang poe ieu teu boga duit, teu boga beas. Pamajikan nanya ka urang ka jang isuk kumaha. Aing ge bingung. Atuh heuh ka atuh kudu kumaha mencari atuh ka. Mencari kumaha cek nya teh. Kolot geus areuweuh dulur jararauh ngojek atuh tah motorna ge bangkrut kos kitu kempes. Batur mah kempes hiji mah dua kabeh. Atuh isukan kumaha ga? Heuh dah. Puyeng aing ge. Urang ngalamun beta eta teh ngaranna teu boga kayakinan. Mun boga kayakinan, mun boga kayakinan kumaha kieu. Ka isukeun urang duit teu boga beas teu boga. Allah sugih. Ye, sia boga cangcaya. Eta urang turun ka dunia ge ieu teu aya berita-berita heula nang Allah ke aturan Allah isukan kumaha sugih Allah nyawa datangnya henteu hirup kan sugih ya kan nah yakin ngaranna jadi pamajikan ge gede hate teh kitu maka Allah mah sugihnya sugih ai urang ngomong nanaon sia sok aju mancing-mancing sia. Tuh kan yakin ngaranna ke gak lain gitu lain gitu lain gitu kumaha gerak Allah sia teh nyaho dengekeun ku sia ieu aing mah kan geus ngaji geus kieu ge jelema boga duit tenang ku duitna ternyata begitu keluar duit teh nu nyopet ye aing kakak mah keluar tenang copeteun rek nyopet naon atuh jara di kakak kancing baju. Yakin teh hese. Yakin teh hese. Masya Allah. Geus lamun teu yakin dina urusan rezeki kabelah ditu ge moal yakin. Moal yakin. Ada badak jelema nu boga keyakinan beda kadeuleu leumpang ge tenang. Kalem. Ih, melangkah dengan pasti. Ya Allah. Etalah wali Allah. Oh. Urang ayeuna keur nyaritakeun masalah binatang anu haram jeung nu halal. Bagian nyaritakeun nu haram. Ya mangan sedik balik deui tadi urang donatur teh sakadar di pengajian jang urang kene. Urang anu ngarayakeunana, urang anu bakal ngadaharna. Hese sakitu geus bisi ke aya anu donatur di luar ka pabrik misalnya di jalan atau di mana. Ulah henteu we di dieu mah henteu we. Geus ieu mah saaya-aya di urang we sakilobana ge ngan meunang sakitu pan teh urang. Eueuh masalah. Pokona mah nu mere jojong engke ka dieu, nu meuli hewan jojong, nu ngadaharan ge jojong. Jadi beda-beda kita. Geus ulah bingung-bingung ieu. Sejak dumadeus ka Allah melalui wali Allah. Ujungna mah ka ditu mah ka Kangjeng Nabi kene, ka Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal jadi wali jelema anu henteu deus ka Kangjeng. Kunci kewalian ge di Kangjeng. Atuh sarua. Nah, udah ngadoa we ka Allah mudah-mudahan urang dibere paranjang umur, bere sararehat, boga jang dumadeusna ala kadar sodakohna. Duh, baheula mah loba anu nazar, hasil-hasil maksud katuan Syekh Abdul Qadir. Ieu mah urang nyaritakeun hewan anu haram mana wabazin jeung manuk heulang eta bazin hukumna haram zil mikhlaq hewan nu ngabogaan taji anu eta tajihna teh pake nga mangsana make taji eta binatang baz alap-alap kene ngan bentukna beda baz. Jadi ieu nu dicaritakeun teh kabeh ge manuk alap-alap bazin, syahin, sakorin eta kabeh ge ngaranna mun urang mah alap-alap kabeh. Ngan aya beda saeutik, bazin mah gede manukna, syahin mah rada leutik, aya deui sokor rada leutikan ti syahin. Alap-alap kabeh ge. Urang lamun nempo alap-alap teh sok di luhur kieu batas alap-alap. Bangun tenang gitu. Bangun eueuh kariweuh teh. Di luhur teh kieu tuh huluna doang nu culak-cileuk. Mana ieu mana ieu mana alap-alap eta ya Allah. Aya kadeuleu di ditu tuh tah kotok. Hebat eta alap teu kajahoan. Jadi hayamna ge keur meujeunna neuleuh mah moal daekeun. Alap-alap mah tenang ge di luhur kieu tah keur lengah bae karak set set. Eta alap-alap. Ilmu eta teh dipake ku jawara. Jawara teh alap-alap eta sebenarnya. Jawara pamalingan teh alap-alap. Kuari teh aya sawara di polisi eta ge alap-alap keneh. Sarua aya deui di kejaksaan alap-alap, jadi loba alap-alap mah. Di Polres aya, di kejaksaan aya, di PNS aya, malah di PNS mah hampir jadi alap-alap kabeh. Oh, pohara, kiai ge aya nu jadi alap-alap. Kiai. Hehehe, alap-alap. Eta ngaranna alap-alap bersorban, Masya Allah. Nah, ieu haram hukumna. Manuk anu aya tajihan cek urang Arab mangarana baz min asyaddil hayawan wa adyakihi khalq. Nya nama eta kitu dari luhur cicing hideung manukna teh. Eta alap-alap. Masya Allah. Nomor kedua syahid alap-alap keneh ieu ge ngan bedana syahin mah sebenarna ieu teh manuk ayana teh di Persia, Farisiun Mu'arrabun. Beda saeutiknya na aya kongkorongan beureum ieu tah. Tanda aya nu tadi mah teu aya hideung mah meles kos gaok. Ieu mah aya tah beureumeuan di dieuna. Sarua gayana mah kitu keneh. Tiba neuleuh manuk manuk asal aya nyana geus sieun. Manuk jadi mangsa manuk. Iya alap-alap ngaranna tah. Eta teh ngagunakeun taji. Ya lamun menerkam teh sret. Ieu langsung ku sukuna teh kartrek. Geus teu berdaya. Geus teu berdaya. Hewan teh kan macem-macem. Hewan teh tah aya anu peurahna teh dina hulu ora taneuh. Aya nu peurahna dina buntut. Renon. Peurahna di buntut nya mah lain dina hulu. Huluna mah teu nanaon tapi asal buntut cek. Hah? Sekarang teh hulu nyaho heran ieu mah. Ih kanyaho teh boro-boro nyieun kapal cara Habibi. Ya Allah. Aya nu eueuh peurahan tapi galak. Nganggunakeun kitu buntut bae. Sanca eta maha kawasa Allah lengkap. Allah teh masyaallah lengkap nyieun hewan-hewan. Ih, mun kurang diamati. Eta saha guruna baheula? Hayu coba orang sanca teh bisa kos kitu. Orang sanca mah bisa naung sagalapan. Nyana mah bisa naung. Tah, buntutna ka tangkal nu di luhur, huluna ka belah dieu. Eta ditaung bu make beuteung. Dog, eta di daran ku nyana. Ya Allah ya Rabbi, bisa kos kitu eta. Maha kawasa Allah neangan dahareunana teh aya nu model kitu. Nah, ieu manuk alap-alap. Syahid. Eta alap-alap keneh haram sebab make tajih nyana. Ngagunakeun tajihna. Cenah kiai kotok jago ge aya tajihan. Ih, ieu mah menerkam mangsana atuh oh kotok mah tilok. Tilok mak neangan neangan parabna tilok make tajih kotok mah tuh. Biasa jalan mah. Tajih mah teh lamun diadukeun karak. Urang oh di pautan tajihna aduh dijantur ya Allah. Dipalek urang jangjang lagi. Poek urang dipandian. Anu ngurusan macan mandi kotok geus mandi. Tak imam manuk anu aya tajihan nerkam mangsana ngagunakeun kekuatan tajih. Ya Allah. Urang mah kan teu pati nyaho ku ahli perhewanan makan ieu teh disorting. Anu menerkam make suku, nu menerkam make pamatuk, nu menerkam make jangjang, nu menerkam make dada. Ilmuwan Amerika geus nyoting permanukan. Tinggal urang ningali be rekamanana. Dina flora dan naon? Flora dan flora dan itu ngomong atuh sia. Aing mancing sia teh ngomong bodoh sia. Oh. Ya Allah, teh pinter-pinter heran ini. Oh, eta syahid. Kacacing-cacing aya. Seluruh hewan-hewan anu zohir geus disoting, ditayangkeun di dunia. Nah, ternyata iya iya syahin deh syahid. Aya manuk deui. Truk sukuna anu ti heula teh. Ya Allah. Jadi ieu lamun penca besi berarti. Ngagunakeun ketig ngaranna. Besi bahkan ketiganana. Cek, lamun ketiganana geus eundeur taneuh karek tamat. Dia lamun ketig ku tukang besi mah cinggir teh coplok. Eta kara Jakarta eta jago besi. Entak Belanda sarieun ge. Sebab Jakarta mah kos kitu. Nya ngagunakeun datang ngagunakeun ketig. Aya deui penca teh nu ieu mah Cimande. Kalem nya mah kos teu boga penca we kos Cipendi we kadeuleuna teh kalem kos teu boga penca emang henteu. Jelema nu geus gegedebregan we mah teu boga penca. Nu boga penca berarti lok. Rumusna pare makin loba buahan bener disebutna tungkul. Pare teh tungkul lamun eueuh bebuahan gacung kieu ketebak angin kikieu. Oh eta modelna si eta. Jadi eta teh gacung ngaranna teh. Aya kadalan. Aya bambar wae. Giliran bae aya penjahat. Gacung nu kitu ngaranna. Iya syahid haram syukurin jeung heula-heulang kene KBG alap-alap heulangan beda jenisna rada leutik sokor ngaranna nyeh tak ieu binatang haram sebab menerkam mangsana melalui mikhlab taji haram. Oh. Wa nasrin jeung manuk garuda sebenarna Madinah ukudul juman teh urang nyaritakeun dina syiiran manuk nasar eueuh di dunia manuk garuda manuk gaib garuda mah. Nasrin di dieu mah sejenis garuda tapi lain garuda. Garuda nu asli da nu ku urang dipake lambang negara Indonesia Pancasila teangan di negara mana aya manuk kos kitu mah aya. Eueuh eta mah. Eta mah hasil mimpi dari para ulama-ulama. Mentak di Indonesia tenang, kalem, tentrem. Sebab naon? Izin lambang nage menang hasil istikharah. Bhinneka Tunggal Ika teh eta teh menang ngaistikharohan. Ge ai pencetus-pencetus sama anu kamari ieu ku urang didengekeun teh tanggal dan harina eta mah hanya sekedar pencetus zahir. Aslina hasil istikharah. Terus sambarangan Pancasila. Mendak ketuhanan yang maha esa dek diganti. Aing guru aing esa baheula urang Jogja. Jadi teu bisa esa, esa titik-titik. Iya. 2 ditambah 2 sama dengan titik-titik. Kurang disebut titik-titik, Bu. Titik-titik. Nah, iya. Burung garuda teh eueuh. Komo make jeung eta sisit nu aya dina dada sabaraha, dina naon ngaranna beuheung sabaraha. Terus jangjang aya sabaraha. Ieu gaib ieu mah nu garuda nu urang. Tetapi kadang-kadang aya. Mantak ka modelanana burung garuda nu aya di istana teh kadang goyang. Lain orang Karawang mah nu goyang. Burung garuda ieu lagi culak ieu padahal kayu. Padahal kayu ieu culak cileuk biasa. Ente lamun hayang nyaho ke kukula diajak ke istana. Si sombong amat sih teh emang geus ka istana. Ya Allah, teu kudu ka istana Jakarta. Istana teh loba. Mas boleh bejakeun lah aing lah. Burung garuda nu aya di urang ga. Emang kumaha gitu. Dan nagog di istana kadang culak cileuk. Batak lamun diansannya geus culak cileuk beta karak. Nagara ieu urgen. Lamun masih kene adem tentrem teu culak cileuk ieu beuheungna teu goyang masih kajun teuing ku kumaha ge. Rekayasa-rekayasa encan sakumaha. Tapi lamun geus goyang culak cileuk nah geus asa golok. Encan ieu macan culak cileuk. Biasa keneh bae. Tuh kan ah Indonesia boga kos kitu tah. Boga keanehan burung garuda. Eueuh garuda kos kitu mah. Manuk di mana tuh di Baghdad tangan kos itu malah ya. Moal aya di Iran, moal aya di Persia. Moal aya ku ari ka Turki manuk garuda moal kos kitu. Ieu mah carita Garuda Nasri nu ieu mah burung nasar sejenis garuda leutik manukna teh sarua aya tajihan keneh. Haram di dahar. Ieu aya jambulan saeutik. Ya, eta manukna teh cingeus kos garuda we gitu. Disebut nasrin haram. Masya Allah. Wa uqabin jeung manuk raja wali. Jadi sebutan di urang manuk dadali, manuk nupang. Lanjut terus ka ditu nana. Ya ingat dengekeun coba sia becus teh. Tah ieu sauyunan nyana maka mamana tarapa berencai manuk dadali manuk raja wali dah eta sarua ngadahar mangsana make tajih haram. Wa kadza ibnu awa kitu kene model manuk aya hewan ngaranna ibnu awa. Jadi teh jaho ngaranna mah ieu teh ibnu awa bae geus. Ngaran hewan ngaranna ibnu awa. Ibnu bapan bin jadi kudu aya ngaranan tapi eueuh ibnu awa bae. Pengen di urang ge aya nya tangkal kayu nu eueuh ngaranan aya binatang bintinu. Oh, manuk mun di urang mah aya manuk koneng bin carung. Eta bin hugur teh, bin carung, bin tinu. Oh nya, lamun di Mekah mah toko bin Daud. Tah bin Laden. Nah, eta kan kos sekarang itu bin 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 bin. Wari mah budak teh nyawa ka bin carung wari mah. Beh, manukna koneng bagus bin carung. Ya, ngaran aslina udah nyahoeun. Jadi Kang Putra Lanang Ki Carung. Ngaran aslina wallahu alam teh. Bintinu tangkal kayu ngaranna Bintinu. Jadi bapakna mah aya Tinu. Ngarannya nama eueuh. Kang Putra Lanang Kayu Tinu. Bintinu. Aya teh nu kos itu ya. Insyaallah. Iki sarua di Arab teh Ibnu Awa. Tapi ieu mah lain jenis manuk ngan sewaktu-waktu osok di luhur model. Maha kawasa Allah aya hewan anu ngaranna Ibnu Awa. Ieu hewan sebenarnya mah hewan Ngan di urang malangka gedena saluhureun care sahandapeun anjing. Fauqus sa'lab fauqus sa'lab wa dunal kalb tawilul mikhlab. Panjang ieu teh nana karang-karana tajihna. Tajihna teh panjang. Aya tajihan di sarua. Allah karim. Ta eta binatang luar di urang jarang. Bahkan lamun kurang ditempo mun urang manggih ieu teh hampir mirip kana serigala. Ih sibun nazib hampir kok serigala gitu. Naon karang-karana wajah-wajahna eta haram. Darah tapi tetep ieu hukumna haram. Wairati wasin jeung kucing kesit hiroh teh lamun kurang dilenget-lenget loba jenisna. Nu aya di urang makan ucing teh ucing kampung. Tapi coba ge ka Thailand, ucing teh rarapi, ka Korea baragus, ka Thailand aya di urang ge ngaranna ucing Angola. Ucing Angola mah eta teh rupa-rupa. Nu asli namanya nama eta teh aya silsilahan. Angola mah ieu bin anu bin anu bin anu jadi sadunia teh aya sabaraha oh. Angola di urang mah Angola mun carak di ditu mah tuh di mana tuh ngaranna tuh di urang naon ngaranna daerah anu pakulonan teh sok jualan madu naon rawayan. Ya, rawayan anu ka urang nama tekan rawayan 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 peranakan. Rawayan nu asli nama cadu kudu make sendal, cadu kudu mah naik kendaraan, cadu rawayan itu mah moal nu asli nama. Hega urang mah kade geus make sendal pan. Kacapean atuh pan naik ojek. Sarua. Oh, ya Allah ya Rabbi, beda tuh. Nu asli nama moal daekeun, make sendal moal daekeun. Kemudian atuh ayeuna make pakaianana cara urang moal daekeun. Atuh nu asli nama rawayan teh. Teu daekeun nya make panyuk-panyuk bangsa rokok teu daekeun. Kudu asli na bae baheula sebab nya mah agama wiwitan. Agama wiwitan teh berarti kan Kangjeng Nabi Adam. Di zaman Kangjeng Nabi Adam kan can aya cinglu. Can aya tuh. Ulah make sepatu, ulah make sendal. Eueuh swallow kan baheula mah tuh. Agama wiwitan kos kitu bae nya mah. Nah, ieu mah anu ka urang ka dieu kan lelempangan peranakan rawayan tah mah. Angola geus sarua. Jadi lamun asli mah tanu asli aya silsilahan ieu teh bin anu ayana di anu bin anu bin anu bin anu sadunya teh nyahoeun ieu turunan ieu teh nu ieu kakakna di Persia, nu ieu kakakna teh di Baghdad, nu ieu adina teh di Mekah, nyahoeun. Eta Angola nu asli mah tanu mantak mahal ge silsilahna. Asli. Masya Allah. Dahar ge teu meunang sambarangan. Sampona teu meunang sambarangan, sisirna teu meunang sambarangan. Atuh lamun Haji Pendi boga Angola eta, atuh isin. Kunaon matak isin Angola mah daharna kudu kornet ai si eta. Angola kudu kornet minimal endog setengah mateng. Ai si eta jeung tembang atuh. Lupan ke di dieu cek kucing Angola. Jeung seurikeun dununganana. Dunungan disengserikeun tuh ieu Angola dadu asli tah kos kali itu ieu ucing ge sarua aya hirrati wasit ucing keneh cuman ayeuna di leuweung hampir kos mau galak sarua bae ngan leutik hirrati wasin ucing teh ya jenisna beda-beda ieu hampir kos mau biasa kos mau gitu. Eta ngaranna hirrati wasit ujung-ujungna mah Seluruh ucing haram. Ngan kulantaran disipatan hirratu wahsyin aya ucing nu halal. Ucing nu halal, aya ucing nu halal. Eta teh tadi model Angola anu diurus ku urang. Nah, jadi lideuk di palemburan eta nu kos kitu mah halal. Ngan haseum dagingna. Ngan lamun ku urang didahar dampakna jadi bengek. Lamun ngadahar daging ucing eta teh biasana jadi asma eta daging ucing. Nah, ieu keur carita agama kulantaran hiroh disipatan ku wahsyin maka aya atuh hiroh ahli. Berarti kan ke kos himar. Himar teh kabagi dua, aya himar ahli haram, aya himar himar wasi halal. Sarua ieu ge hiroh teh aya hiroh ahli halal, aya hiroh wahsin haram. Aya teh cenah ucing nu pagulidag di urang haram. Haram tetep eta. Eta wahsin. Kecuali ieu jenisna model Angola kos kitu. Ya, ucing eta ge aya nu ngahalalkeun. Teu salah-salah teuing. Ya, nu di palemburan ucing ahli ngaranna. Jadi berarti kabagi dua. Nu wahsin eta haram, nu ahli eta halal. Ya ente besi dek coba-coba mah yang penasaran ngadahar daging ucing teu ngan bejana haseum cenah bejana. Wacan meureun kiai mah geus sia mah ka aing suhuzon. Daging daging geus ka ditu. Tuh. Geus jaho tah urang hewan-hewan hewan. Geus atuh kasimpulanana mah tah manuk-manuk anu menerkamna henteu melalui tajih halal. Manuk naon bae? Manuk maninin halal, gereja halal, peking halal, jaketrot halal, cangkurileung halal. Ayo sebutan Gusti ya coba ya. Ayo gerak. Halal puyuh halal. Ayo naon deui kokotokan, kareo disebutna halal. Kutu kuat bae sia beuki los. Ya teu sarua meureun beungeut teh nya. Aduh ya Allah ya Rabbi. Pokona salah lu teu menerkamna make taji. Geus. Halal teh. Ngan ketimbul kaidah kuluma tasbahul arab bahwa haram istakhbathatul arab. Mana nu ceuk urang Arab dianggap jariji eta haram. Lamun dianggap istatobatul Arab, dianggap bagus cek kurang Arab, tak halal halal. Kullu mas setiap hewan istakhbasatul Arab anu nyana jarijieun ijideun eta adalah haram. Jadi kembali ke adat Arab sebab Kangjeng Nabi teh ana minal Arab. Geus atuh engke hewan-hewan anu teu dicaritakeun di dieu kembalina kana ucapan Kangjeng Nabi. Sakumaha tadi mun dipuateun kabeh kan urang hese ieu. Urang teh hese ieu lamun deuk dipuateun kabeh maninin, peking, manyar, ya, non manuk cucur, manuk gereja eta kan aduh bodoh sakitab manuk kabeh. Tah geus kembali kana kaidah. Kullu mastas ikhbasatu istakhbasatul Arab bahwa haram. Setiap tucak urang Arab ijid geuleuh haram. Jadi kembali ke Arab. Di eta ikos kitu mah cenah di urang ge loba urang Arab tuh sia mah. Atuh lain sa Arab Arab. Arab kerukut mah teu bisa dijadikan andalan. Ya Arab lah, ya Arab mana ya? Ya jadi kembali ke Arab. Arabna Arab nu asli, Arab nu berpendidikan, Arab anu bener-bener beradab. Kembali ke Arab. Lamun orang Arab geuleuheun kos kitu teh haram. Hewan-hewan anu encan tercatat dina kitab maka kembali kana kaidah nu tadi. Kos kitu bae teh mah geus. Nah, Arabna teh Arab anu ulah sembarangan, Arab ulama. Nah, mantak kuari dijadikan anggeran geus we. Ujung-ujungna mah dihitungan kurang manuk-manuk nu aya di urang halal lah, masalah sebab eta mah henteu make taji. Nomor kaji, nomor kadua na, nomor kadua na urang Arab bari kieu. Komo urang Arab nu ka Indonesia mah areng kitu nya di dahar areng. Areng pajar dodol. Jadi aya urang Indonesia ka Arab mawakeun dodol. Oh cek ngeunah ke aing ka Indonesia beuli sorangan cek. Masya Allah barang datang aya ka tukang sate. Nyana bari sorangan, oh jadi dodol ye. Cokot punya langsung di dahar. Waktu ditanya, "Eh, ieu mah atuh ulah di dahar teh mah areng." Ini dodol cek. Eta mah areng, wah cek aing dodol dodol. Di dahar bae urang Arab tololnya. Jadi areng pajar dodol ku nya. Aduh hararideung ge. Cek nu bohong tah mah. Aya deui pepe teh pepe. Teh orang Arab dibawakeun pepe ngeunah cek ngene. Ayo ke Indonesia. Tisu pajar pepe. Ngalapis-lapis kos kitu tah. Ah, mau diterusin lah kowe. Tah ieu hewan ya. Nah, mana-mana hewan anu istatabatul Arab bahwa halalun halal kembali ka kaedah eta. Ngan can anggeus selanan ieu kakarak datang ka hirati wahsin fil asl. Aya keneh hewan anu sunah dibunuhna mana bae hewan-hewan nu sunah dibunuh mun urang ngabunuh maehan hewan eta menang ganjaran tantara.